teu meunang suuzon ka jelema mabok, teu meunang suuzon ka jelema nu keur maksiat, teu meunang suuzon ka jelema-jelema nu keur terlena kemewahan dunia. Ulah suuzon mun deuk nasehat. Nggak nasehatan jelema nu datang ka majelis mah gampang. Nggak nasehatan jelema-jelema nu balalnar dina muludan mah mudah. Nu hese ge tuh nu keur jogging, tuh nu di bar, nu keur lek-lekan. Ini dunia kita. Tah eta nu kudu dinasehatan mah tah. Masya Allah. Tah di bar, tah di nightclub, tuh di hotel kelas atas. Dakwahan nu kos kitu, mantak dakwah ka dinya mah teu bisa make jubah. Teu bisa tah ka dinya kudu make lepis hideung. Celana hideung.